Lain lain duh aing. Aing hayang diajar motor euy. Ari helm nang boga, ari motor kan motorna can bisa aing itu ngajarkeun atuh. Tina tina ku bapana pangajarkeun. Oh, aing pang hayang bisa-bisa heula we atuh. Keulanan boga motor nama atuh. Heeh, kala nya teh guruan heula. Oh. Karunya aing ih. Bapana? Bapana? Iya, si Ohang yang diajar motor cenah karunya. Ajar motor di mana? Nah, di dieu we atuh pangajarkeun euy aing. Ari Ah, gampang ajar motor mah. Ari helm cenah geus boga ieu teh. Wuh, atuh cuman bau lah ting. Oh, ya, Gampang ajar motor mah. Oh, sing karunya atuh pangajarkeun. Geus lah nya can kabeli motor kayak bisa-bisa heula we atuh. Oh, nah, Cara batu. gampang ajar motor mah. Ya apa tuh? Oh, sing karena Allah atuh nya. Oh, nang. Tapi buru-buruan ha. Sok kan tenang lah bisa mah. Neng ke kanan, kanan, neng. Terus kan cangkirna tuh. Terus kan cangkirna. Nah, belajar belok. Keren. Sing lolos cangkirna, cangkirna sing lolos. Oh, iya. Lolos kan kuat. Hah? Lolos kan? Eh, lolos kan? Lain. Lain urang teh harus miliknya. Cuaca keur alus teh lah. Iya dong. Loba nyetol urang teh nya. Tapi urang terus barang daharnya. Oh, biasa nah urang mah nyun puasa. Dapat ngeunang nyedot dulu dia kumaha hujan geuningan. Gila ya. Allah, ih nu abung. Eh, nikmat. Banyak kan cara? Tadi Oh, minum. Gusti, Allah. Oh ya. Bakat sia mah teu kada rawas teh nya. Tuh, heula aing kalau lamun wae atuh dapat gara-gara duit. Ku batur bararingung oge. Dapat dengan bingung we pagawean teh. Eh, eh, si anjing. Ujang ayeuna keur loba proyekna nya. Iya. Oh. Keur loba pagawean cenah. Heeh. Nya urang sugan atuh urang eta aja kan. Heeh. Urang daftar ayeuna ya, Pak. Ayo. Ku bae masing buruh saeutik nya. Penting mah gawean atuh. Ayeuna mah. Aing ge oh. Ari buat mama cek aing keur duit. Santai dulu nya. Santai we cek aing ge. Urang daftar gawe sebentar. Yang kenaon euy? Ah, biasa we. Aing nya. Yang euy. Naon? Lain atuh sugan euy, hayang gawe nya lah. Keur kemana loba duit yang nu gawe. Ya aya euy. Nya yang gawe. Heueuh. Tas ada di aku. Lah naon we nu penting meunang duit. Eh, asa aya. Aya, boga babaturan Dina naon jang euy gawe naon? Di pabrik sapu inyuk. Sapu inyuk. Oh. Ih, aing nah. Nyir hang, halus pabrik sapu inyuk Wah. mah, heueuh. Gede gaji urang nya. Lumayan nyieun sapu. Nyieun sapu. Ada itu tina inyuk. Ih, atuh euy. Ayo lah. Sok tidak lah ini atuh euy. Ayo aya pagawean. Ah, Mana yang siap ayeuna ge? Mana yang siap? Siap lah, siap. Siap, pagawean apa bari kan teu? Bari gampang pagawean. Gampang. Heeh. Kumaha atuh cing sok bisa contoh. Pirang ge ngabenyengan inyuk. Dengan inyuk. Ngabenyengan. Ari uing gawean naon atuh duaan? Gerak kieu. Misalna teh ieu teh inyuknya. Heeh. Kumaneh teh jeung ieu teh duaan teh teh kieu we. Teh sugan teh pager pagawean teh. Tah ada jang si anu gawean kieu mah. Baso, baso, baso. Ah, bari baso ah. Nu akang, Ih, raos si ujang kieu mah. buka duit, jis. Yang kecilok. Buka cilok. Bararok we bujangan teh ah. Baso, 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 baso. Baso, baso, baso. Cek, baraso, cek. Tah, selain tukang bakso, ah kebeneran keur hujan kieu mah. Ngeunah meureun. Baso, baso, cek. Berade baso yeuh, raos hujan kieu mah. Cek, baso. Eh, cek, baso, cek, bade. Duh, kemana? Oh, salah. Bade baso, cek. Yuh, aya ku kebeneran. Kan? Aya ku kebeneran. Keur hujan kieu. Nya raos ya, cek, nuju hujan kieu mah. Muang baso. Adanya. Panas rada. Eh, enak pokokna mah, cek. Heeh, aya ku kebeneran. Baso kaneu teh atuh teu lawan. Nah, dagang bakso teh ditanggung. Kan? Dagang bakso teh ditanggung. Kena modalna aduh kena make beser bakso nongkul teh. Mang, Nah, itu geuningan tiis. Nya, Asak itu atah. Atah. Terus dia masaknya di mana? Ibu itu teh di ditu. Ka mana komporna? Can gedung modal. Nembe karek ka modal bakso nongkul ku ge. Geus satu ngiringan di teh masak mah. Kajian tukang bakso kurang modal. Ya, Aing dia juga ketinggalan gawe euy. Oh, di lah lumayan deh. Lumayan. Heeh. Mun lanceuk atuh ngilu gawe urang euy. Jangan bos urang geus teu kajajanan tuh. Hayang gawe. Heeh ya. Boga uing arek. Naon euy? Ieu ganti wuwung. Baju. Heeh. Beda gaji lah teman. Amun ah, mana bere lah jangan rokok. Sebenarnya euy urang kan butuh pisan ya bukan mah. Gawe nanaon ge daek urang main. Tuh itu tuh wuwung itu. Mana? Tuh itu. Itu teh miis lamun hujan teh. Itu tuh anu dua, kita laan ya kan tinya. Oh gitu. Heeh. Mau lila kamu hujan. Oh, sok atuh lah, datang. Ayo. Tunggu deh, udah ya, gimana caranya tuh? Ah, itu kan di Kayak bisa. Lah Gusti, aing keur eueuh pagawean teh teu gara duit teh. Alhamdulillah menang pagawean. Udah bakal kajajanan ayeuna mah lah. Ah, alhamdulillah Gusti, nu agung. Anu mana aja? Oh, itu anu tengah, tengah. Nu tengah. Duh, aing mah marah poe teh. Oh, sok ngaraya padinya. Duh, rajeun aing meunang pagawean kudu datang-datakan kieu nya. Eh, kumaha aing lamun murag ieu. Kajian penting aing mah duit ayeuna mah lah. Anu mana jang atuh ieu teh? Lah anu dua eta laan heula. Aing ke diganti. Nu ieu nya. Oh. Ah, balangsak imah pun menang pagawean teh we. Sugan gede gajina lah. Mana gajina jang sodorkeun? Maneh naplok di dinya ganti wuwung pan bieu teh. Geura sok naplok. Ye, aing kudu naplok ieu. Oh, gitu bener gitu halus. Aing jang euy, isuk ke rumah. Kemana? Antar kawin. Kemana? Antar beneran. Aing hoream nu nganter kawin teh. Nah, make hoream baturan geus karunya. Eta ningali milu nganter kawin teh urang teh sok hayang kau kawalungan. Kawalungan kumaha make hayang kawalungan? Naon? Lain kuring mah sayang baso euy. Kari meuli. Di mana? Di dinya anu dina eta geuningan tanyakan ieu pengkolan dinya teh tukang baso. Eta mah tutup. Nya. Sok nutup wae eta mah. Oh, mah nya atuh kudu kudu. Ah, ah.